Kungsi nyerekam dina pangberokan alatan kabaut kasus narkotika tengah balukarkan etala laki asal Kabupaten Bandung Barat getas harapan bikin nyun karya. Lian tidak percaya ngaluluguan widang kesenian di lemburna, dirina parigel ngemampaatkan pipah paralon urut jadi lampu lampion unik lengkap jeng ukiran anu endah. Nyakos kitu jeng lengan karya lampu lampion jenan Ade Abdul Rosyid, lelaki pituinti Desa Kertamulya, Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat. Mangpirang motif ukiran endah kawas laukoi, naga tur kekembangan pamaes eta lampu lampion, tembong di imahna anu oge tempat produksina. Eta sababaraha lampu lampion tina bahan pipah paralon teh diukir kudirina secara manual turta telak make mesin gurinda. Dirojong ku kamampuhna dina widang seni lukis eta mangpirang lampu lampion teh tembong endah tur unik nalika kasorot cahya nalika lampuna dihurungkeun. Dirojong ku kamampuhna dina widang seni lukis eta mangpirang lampu lampion teh tembong endah tur unik nalika kasorot cahya upama lampuna dihurungkeun. Cek ade ide nyeun eta lampu lampion paralon teh lalajo tina internet. Jero sapoe ade mampu nyeun lampu lampion tilu. Ari harga hijina eta lampu lampion teh nitih 50.000 tepi ka 100.000 gumantung kana ukuran jeung ukiranana. Sejak itu, 3 bulan berjalan, saya udah lukis mucung hulti bubudak. Terus dipelajari, karena nincak sawah, ade kungsi kabau dikana kasus narkotika, turta kapak sani rekam di pangberokan jero 2 tahun, dimimiti tahun 2000 hiji terpika 2003. Nalika bebas, stigma masyarakat anu harita buka kamandang negatif ngeheretan lengkah ade. Samalah kalamah pagawai yang kaci dapang gana. Tapi kukeyeng turta kapari gelanana, eta stigma negatif teh lalaunan pupus, turta kiwari dirina dipercaya jadi pembina karang taruna di lemburna dina widang kasenian. Eta lampu lampion hasil kamonesananana teh kiwari aya 20 motif ukiran anu beda-beda. Sanajan bisnis lampiona tacan nguniang lantaran gejet lebah modal turta prak-prakan masar kenana, tapi ade satekah polah nyiarki payah anu halal. Ada miharap aya bantuan ti pamarentah pikeun modal atawa lolongkrang pikeun ngadagangkeun karyana. Ya, sebetulnya sih buat teman-teman ya lebih baik jauhin lah. Soalnya apa, hidup tanpa narkoba juga alhamdulillah berjalan dengan lancar, tenang. Jadi nggak berasa dikejar-kejar sama kepolisian, nggak berurusan dengan hukum. Ya kalau bisa tolonglah pada teman-teman jauhilah. Alhamdulillah sampai saat ini juga sekarang saya jauh dari narkoba. Mendingan cari yang aman-aman aja. Lianti parigel lebah nyen lampu lampion paralon, ade oge parigel nyen kerajinan sejena kawas dekorasi akuarium, dekorasi balong, nyen dudukan HP jeng kerajinan sejena. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.